lamun urang bersih atuh urang ge ngabaturna teh jeung malaikat. Diajak ku malaikat, ya Allah ya Rabb. Lamun Syekh Nawawi di Mekah pernah ke Banten teh ya, teu naik kapal, teu naik kendaraan. Geus puguh teh Syekh Nawawi mah teh geus guru urang sarerea. Saya kunu urang kabehan geus jelas tah mah geus tah. Si Asnawi bae anu belah dieu anu mentek di zarahan teh. Ya Allah ya Rabb. Bisa nyiples. Atuh sarua Ki Ato geus bisa nyiples. Ki Ato nyiples atuh saji spend di nyiples. Bareng teh ngan dikontrakan. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah kebijakan teh timbul tina tauhid. Lempengkeun heula tauhid urang ka Gusti Allah. Sakumaha orang bijak kedua Kangjeng Nabi Musa alaihis salam. Kangjeng Nabi Musa dibere nyeri huntu. Nyeri huntu Kangjeng Nabi Musa. Nyeri langsung takarrub ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb, Ilahi. Heh pangeran abdi Gusti, Gusti Maha Uninga. Abdi teh ieu teh dipasihan nyeri huntu. Rasa segala leungit. Teu ngeunah dahar, teu ngeunah nginum, deuk kumaha dakwahna abdi. Nyangakeun sadaya-daya ka Gusti, cek Gusti Allah, cokot hasisah fulania, cokot jukut anu. Terus renan kitu ngaranna bebek, sanggeus bebek tempelkeun. Watu instruksi Gusti Allah kan gampang. Cokot, bebek, tempelkeun langsung cetis. Atuh nang Gusti Allah. Heh, pahar. Meunang 3 bulan nyeri huntu deui. 3 bulan nyeri huntu deui. Ceuk Kanjeng Nabi Musa nyaho aing obatna. Kecil tambah sok ya. Begitu nyeri huntu langsung cokot deui. Jukut nu model kamari perintah Allah teh. Gerus, tempelkeun, tambah bengkak. Waduh. Sekarang yang Nabi Musa kok jadi kieu atuh ya? Tambah bengkak deui terus, nyeun deui nyana tambah gede. Oh, hampir coplok. Bebe jadi ka Gusti-Gusti kok ieu jadi kieu atuh? Pan kamari ku Gusti dipere, resep teh titah make jukut eta, ditempelkeun ka dieu. Cep tiis. Kok iya nyeri huntu na eta kene nu nyeri na kok jukuta eta kene kuari tambah nyeri Musa ai maneh nu pertama mah bebe jaka kaula tata genana na kakaula ai nu kadua kali mah maneh tete bebe jade kakaula boga tata genan kana jukut dekumah hasia Musa emang nu nyieun mangpaat jeung madara teh jukut emang nu nyieun cager teh jukut ai eta mah aing mah sebab doang tengah cekang-cengang oreganannya siete diangkat jadi nabi siete diangkat jadi rasul aing kunaon haju nyalimpang wajar lamun kinurjaya nyalimpang atuh Kangjeng Nabi Musa ge aya tanya nyalimpangna saeutik atuh ngan itu mah haju balik deuna cepet aya mah angel balik deuna angel kitulah dengan ilmu bijak maka orang bisa ngabangun diri teangan gerage ilmu bijak supaya bisa ngadeketkeun diri orang ke Allah kadaanan orang bisa Isra Mi'raj cara Kangjeng kadaanan cara para aulia-aulia Allah kuari lamun eueuh para aulia Allah anu diangkat derajat model kos kitu ajur Indonesia ajur Jakarta ajur Banten untung Allah masih keneh bisa milih hambana dengan kebijakan tadi aya keneh sigana jelema-jelema anu dipilih ku Gusti Allah sehingga ngajadikeun ketentraman eueuh anu bisa nimbulkeun panyakit kecuali Allah eueuh anu bisa nyageurkeun kecuali Allah Allah teh annafi'u waddarru asy-syafi'u wal mu'afi jeung sajaba-sajabana tinggal kalbu urang na ka Gusti Allah. Sakitu bae segala rupa nu kajadian di alam dunya meunang Allah al-af'al kulluha minallah. Urang lamun nyaritakeun corona ayeuna capek. Timbul ti Cina,
15.000 paeh anu eta nu diekspos, nu teu diekspos mah meureun 90.000 meureun, wallahu aalam. Jadi orang kehilangan berita-berita ti Cina, aju paehna ge kapan dibeuleum lantaran virus. Namun teu dibeuleum ieu teh bakal bahaya. Jadilah pembakaran mayat besar-besaran di Cina. Tapi ternyata kunaon haju ngembang ka Iran, kumaon ka Itali, ngembang terus ka Eropa, ka Amerika. Tepukuh tekaruh kuari ka Balaraja. Iya enggak tahunan ieu. Lamun henteu aya unsur politis kan moal kitu. Maka ulah kaget lamun pemerintah kuari enggak instruksikeun anu, instruksikeun anu, instruksikeun lantaran urang makan boneka. Kumaha di luhurna, kumaha dalangna. Jadi lamun kamari dengan kesombongan Cina jadi pohara, kuari leut turun deui. Amerika kuari nu sombong deui. Dikendalikeun dunia kumanehanna mana nu henteu nurut. Datang ke Jumat ge libur. Jumat libur. Tapi santri mah kieu sebenarnya mah. Santri mah ieu tenang merasa. Mana ketenanganna? Ketika cek pemerintah bela jangan banyak keluar, harus di dalam rumah aja. Jih, atuh urang mah emang diger ieu. Atuh mah. Urang mah ka santri geuni tah, sia ulah ka mana? Geus dikobong bae kan gitu. Kasasage geus ulah ka mana cicing bae begitu pemerintah ngainstruksikeun kitu. Jih, atuh. Tinggaleun zaman sia mah heuy. Atuh urang geus diger ieu. Atuh ki atuh mah tilok ka mana janyana mah, jeung teu boga duit pan. Atuh. Atuh geus. Jadi urang mah kaum santri, kaum ustad, kaum kiai ngadege berita-berita kos kitu teh seuri urang mah. Ji, atuh urang geus diger ieu. Ditahan bae ka sasage ceung ulah ka mana geus di imah bae nya, ceung ulah ka mana geus di imah bae lah geus. Haju ku ari aya instruksi ulah Jumat. Atuh santri mah gampang. Jadinya nanti tahu lah Jumat, tuh tenang. Emang santri mah gitu, asal dititah beta. Nyana mah, Jumat bae. Lamun teu dititah, bae tilok Jumat. Santri mah tolol deh nyana mah. Ari dititahan teh. Ketika ulah Jumat, Jumat bae santri mah. Ah, sieun naon kos kitu, aya Jumat. Giliran bae titah sholat Jumat, henteu. Eta santri ki ato eta mah deh. Geus kos kitu lah. Urang boga keyakinan ka Gusti Allah, adapun rame-rame urusanana teu jauh ti perekonomian jeung perpolitikan. Mangga nyanggakeun sadaya-daya. Dengan berbagai patwa-patwa aya nu ngendalikeun geus lain sambarangan, geus terus memeh pilpres, memeh presiden ieu, memeh presiden anu samemeh ieu, geus dicaritakeun bahwa negara urang mah henteu istiklal, teu mandiri. Berarti kan aya nu ngendalikeun aya sang dalang. Geus kajen ku kumaha ge? Urang dipaksa kudu kieu, kudu kitu. Mangga nyanggakeun. Nu penting kayakinan urang mah tetep bae ka Allah. Sakumaha Kangjeng Nabi Musa tadi ngagelok bese eti kayakinanana bareuhna gede. Bareuhna gede tah. Ya, jadi lamun urang boga kayakinan mah mantap. Tegas jelema mancing. Make parahu. Mancing ti isuk datang ka setengah genep teu meunang-meunang teh kieu. Heh, ti isuk datang ka setengah genep jangan geus teu lejem deui, tareh magrib aing can meunang goblok. Heh, nya teu salat pan deui. Aduh, setengah genep aing balik ye. Nyana ngadoa ka Allah, ya Allah, mana Rohmanmu? Mana Rohimmu? Cenah Gusti Rohman, cenah Rohim, aing ti isuk datang ka setengah genep tareh balik can meunang hiji-hiji acan. Negor aing Rohman mana? Pohara teh jelema. Tapi kulantaran Allah Maha Maha Rohman teh ya. Ya, atuh lauk dititah katanya. Plek we hiji. Ngomong deui nya na. 5 butuhna. Kulah hiji pamajikan hiji, 2 anak 3, 5. Nya teh. Ku Allah ditaekeun we ti laut teh 5. Plek tah karak teh. Beuh, Gusti sakumaha makhluk bae. Mental 5 teh 5 bae. Mana Rohman, mana Rohim? Leuwihan atuh. Ya Allah, ya Rabb. Ya cak Allah teh hayo geus ka deui pinuh lauk. Pa
arahu pinu. Nah, iya Rahman. Iya Rahim. Gas, Gusti lah pokoknya mah kula percaya Gusti Maha Rahman Maha Rahim. Mantap. Gas, buah tuh ka sisi laut yeuh wadahan kabeh. Masyaallah, buarang datang ka imah imahna kahuruan. Je! Urusan laut kok dibawa ka imah? Urusan Ieu Rahman Rahim geus karasa kunaon haju kahuruan. Naon hartina lauk Gusti cekena teh? Mana Rahman Gusti? Mana Rahim Gusti? Atuh sapira lauk cekena teh? Pareuman. Oh godean. Langsung geuna mamarahan di hareupeun imah. Icekal ku pamajikanana ku anakna ulah marah ka urang mana? Teu marah kumaha? Teu marah kumaha cekena? Bayangkeun coba. Mancing ti isuk datang ka deuk magrib teu meunang, meunang-meunang ge marah ka Allah. Ieu teh nang marah tah. Lauk dibabawa sakit teh nang marah mun teu marah mah teu dibere cekna teh. Barang datang ka imah ieu kahuruan cekna teh. Ieu kumaha Rahman Allah jeung Rahim Allah. Langsung dititadiu ku keluargana, tenang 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 tenang. Ulah wakam mamarahan cekna. Teu bisa. Sebab ieu urusanana ngagedean. Lamun teu marah deui ka Gusti Allah engke ieu kakarak imah, kandang urang bisa kahuruan. Kandang sagala rupa, beak ieu kabeh. Nah, kakarak diajak ka imah kiai. Barang diajak ka imah kiai-kiai, salaki kula cek pamajikanna mamarahan. Dongengna seperti tadi tah. Cek kiai, endek teu marah kumaha atuh? Jadi itu benar ge menang lauk ai imah kahuruan mandek marah kumaha tuh. Ya pasti marah. Cak eta jelema nu mancing teh kieu tolol. Ye, aing minta nasehat anu gedean hate aing. Weh dibeuleum imah sia aja. Ka pamajikan balik ulah ka imah kiai kos sia. Beres imah kiai. Aing panas gagana teh. Hei datang deh ke situ kayak maki atok dia kayak Golkar ya wah lu itu beres asana bisa bebara kiai karak datang ke imah kiai anu boga kebijakan begitu dibawa ku keluarga anak kula mah geus lain urusan lauk lain urusan imah urusan ngaredakeun pikiran ieu pikiran lamun teu diredakeun stres. Lamun geus stres kan boro-boro ngabangun imah tangga jeung boro-boro ibadah ka Gusti Allah jang diri dage geus parah. Maka kula menta nasehat coba ka mama. Ieu mah ulah kudu dinasehatan. Kos kieu mah. Moal bisa dinasehatan. Sebab nyana boga kayakinan nu mantak nyana ngagerokeun ka Allah Rahman Rahim ge aya kayakinan. Ngan kayakinanana tertutup geus kulantaran tertutup haju kuarinyana neuleu imah leuwih tertutup deui maka lain kudu dinasehatan ieu mah geus cicing heula di dieu baralik kabeh pamajikanna jeung anak ieu mah kena cicing di dieu cicing mondok jadi mah santren lain mondok mah santren beda mondok jeung mah santren mondok mah haji pendi lemburna pondok lahir tangkap paeh di dinya bae tapi bodo bae sebab tama kampung pondok ngaranna mas santren. Nah barang mas santren dituturkeun kan ku kiaina sebab jelema lapar moal bisa dinasehatan kecuali dibere dahar jelema lamun hayang kawin dinasehatan moal bisa kecuali dibere jahe. Nasehatna teh model kos kitu, orang bijak karana. Jelema lapar kudu bere dahar. Jelema dahaga bere nginum. Jelema hayang kawin jahe. Nah, ieu pikiranana ka mana? Hanya orang bijak anu bisa nerka pemikiran-pemikiran jelema saenggeus da diterka, dibere obat langsung dikaallohkeun. Maka nasehat jang jelema ieu lain kudu nasehat bahasa tapi nasehatna kudu dibangunkeun deui imah
dimusyawarahkan jeung keluarga, sanggeus tadi musyawarahkeun nu penting aya jang menghuni ngahuni dirina. Asal teu kahujanan teu kaanginan bae. Dibangunkeun sanggeus tadi dibangunkeun ka karak, dibere ilmu-ilmu nu menuju ka Allah, yakni menuju ka tauhidan. Urang kuari ka karak datang ka ilmiah ilmu tauhid. Wujud kidam bako mukhalafan encan datang ka yakin. Untuk menuju yakin eta dibutuhkan proses, maka tafakur, maka riyadhah mujahadah, datanglah ka ner-neran rasa kehadiran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulai dibangun rasa kehadiran teh datang ka penyakit-penyakit urang arareuweuh. Engke lamun urang maot nyadar. Urang deuk maot eta kan sering kula ngahadiran nu maot nusakarat. Begitu hadir aya nusakarat seserian, seuri gede we lain leutik, seuri gede kadenge suarana. Cacala katakan seserian molotot seuri. Engke reut bangun sieun teh. Urang geus ka bawah. Nyana nu neuleuh urang sieun. Kitu lila seserian deui. Kitu dikitu-kitu geus teu bisa. Terus bae molotot gede. Kekek kitu deui. Pas terakhir lalaudan suara serina beuki leutik senyum sulet sakumaha nu diucapkeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min alamat saadah ciri bahagia senyum ciri bahagia cai mataan ciri bahagia irungna ngagedean ciri bahagia bersinar aya tanda-tanda dengan anu kasaksian kukula ya anu kasaksian lillahi ta'ala ya asal anu osok ngaji jeung nu sering ibadah be hampir baragus jarang ningali henteu bagus di akhir hayatna teh baragus be tapi lamun nu jarang ngaji sangkilang ibadahna hebat tapi ngajina jarang rada aya sababaraha anu rada kaalamatan sakoa itah kula rada melengek bahkan aya nu dibingungkeun ku kula hiji ustad bingung sababara bulan eta mah bingungna lain lalagaan sebab eureun sakaratna aya alamatus syaqwa datang ka menta petunjuk ka Allah lain menta itu sih kumaha sih bisa ucapan Kangjeng cilaka aja eta mah langsung bae terus sabara bulan katebak aya hiji Habib adu ahli Allah. Teu kudu dicaritakeun Habibna hirup keneh urang Jawa Timur. Eta langsung ngomong we, Pak Kiai lagi bingung ya. Bingung. Iya, ngebingungin ustaz yang sakarat. Ko nyaeun? Masya Allah. Habibna kakara kapanggih harita bari leumpang. Ngomong kos kitu, iya Habib lain sambarangan ye. Ya Allah ya Rabbi, bingung-bingungin lagi sakarat ya. Akhirnya kelihatannya sakoah ya. Iya, udah kita doain aja cikeun teh. Eta Habib nyaeun? Nah, kunyana dicaritakeun, ini ustad yang tadi bagus sebetulnya, cuman ada takabur. Puga rasa bahwa dia tuh pinter, dia itu hebat. Caritakeun, ngan eta bae. Kula teu ngomong naon teu ngomong bisa nyaeun. Masyaallah, Habibna aya keneh. Osok keneh ka imah. Ngan eta mah Habib model. Modelna tunggis kitu khariq. Karikul adat. Nah, iyalah alamat-alamat syakoah teh nu dijelaskeun ku Kangjeng Nabi. Ieuna merengket mengkerut atawa kadeuleus semusieu jeung sajabana. Urang lamun babalik ka dinya, asana sieun geus naon hartina diri urang ketika urang maot, haju urang mamawa alamatus syakoah. Nauzubillah min zalik maka nu mentak urang daek ku kumpulan kieu ge. Meureun urang teh hayang pencerahan-pencerahan abeh urang husnul khotimah. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika penyakit batin urang reda, penyakit batin urang eueuh, penyakit batin urang lenyap, nu aya ngan kehadiran kemahaagungan Allah babari sakarat. Misalnya ya malaikat datang ka Haji Pendi. Assalamualaikum. Salam. Saya kok jore amat sih
Kan lamun datang ka jum amalna goreng, goreng malaikat. Ieu malakal maot. Malakal maot. Ku jore amat. Sesuai jeung amal mangaji sok ngoplos karung. Sedih urang lamun bae. Mah dilanjutkeun lah Gusti Allah nu agungnya ieu mah keur carita malam ieu urang kumpul di dieu takziah dorong doa urang doakeun mudah-mudahan Ibu Hajah Rahimah diampura sakabeh dosana, mudah-mudahan Ibu Hajah Rahimah dilegakeun kuburanana, dicaangkeun kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu kene almarhum-almarhum anu tadi caritakeun hiji Muhammad Daisin, kadua kitu Muhammad Daisin, katiluna Kiai Haji Sujai, kaopatna Ibu Sanama jeung sajabana, guru-guru urang, dulur-dulur urang, anak-anak urang kabeh mudah-mudahan diharampura dosana ku Gusti Allah. Urang ayeuna anu masih kene hirup ketika urang sakarat engke, urang menta ka Gusti Allah mudah-mudahan husnul khotimah. Ulah aya nanaon di antara urang abeh engke urang di akhirat ngahiji jeung ahli Allah di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikeun sarana nu aya jembatan untuk akhirat. Dibere sehat, jadikeun supaya jadi ngejembat ka akhirat. Dibere dunia, jadikeun dunia jadi jembatan ka akhirat. Dibere jabatan, jadikeun jembatan eta supaya ngejembat ka akhirat. Tahta kitu keneh supaya ngejembat ka akhirat. Eueuh salahna urang dijadikeun kiai, ustad, pedagang, pemerintah, petani, sarua pamere Allah. Eta teh anugerah ti Allah asal urang bisa bae ngolahna sing jadi jembatan menuju Allah Subhanahu wa taala. Ala kadar teh sim kuring dicekapkeun sakitu urang ngadoa Allahumma sholli wa sallim ala sayidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim wa radhiyallahu taala an sadatina ashabi sayidina rasulillah ajmain. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma arham ummata sayidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan walhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahiim wa sallallahu 'ala sayidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu 'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.